Tadina panginten santeuna gaduh bumi. Ketika aya gempa bumi na teu aya. Itu kaayaanna raruksak. Atau kamari teh sekitar samobil lampu, dua hampir dua mobil kirang lah. Nyandak mameun, nyandak acuk, nyandak beas minyak jeung sajabina kanggo kapareogian di ditu. Di sisi lain urang bersyukur ka Allah. Urang mudah-mudahan cing dijauhkeun tina musibahnya. Tapi di sisi lain deui para ibu sadayana, urang kudu jadi bahan tafakur. Gitu. Bahwa musibah mah kasaha wae ku Allah bakal dibikeunna. Terutama pasti aya anu ngajadikeun sababna keunana musibah. Gitu. Akhirna timbul we akibat. Sabada ditelusuri ternyata di Cianjur teh ayeuna teh di Sunda ngabangun gereja ageung eta awalna sabalum ayana ieu teh cenah gempa teh tuluy di Widian kunu jadi pamarentahna. Tah jadi sebelum aya musibah teh ngaresmikeun heula naon gereja. Jadi pangagungna saja wabara teh gereja di Cianjur. Tah gitu. Tapi anehna nya gerejana mah teu rusak nya. Ngan sabada eta sareatna teh. Itu. Kan aneh lamun aya istilah ditaros ibu bade ka mana, abdi bade ka gereja, kurang pantes ya. Beda jeung urang Batak mau kemana, saya mau ke gereja, rada pantes cek bari bahasana eta ge. Tapi lamun orang Sunda, Bu, ditaros bahasa Sunda bade ka manten, abdi bade ka gereja, kirang pantes salaresna mah teu aya ceritana ti baheulana. Salaresna mah kitu. Naon sababna? Sabab awalna Cianjur itu adalah kota santri, sami sareng Tasik Manon Jaya. Termasuk Garut Ciamis itu kota santri, terkenal Cianjur kawalianana, kasantrianana, aang nu luar biasa. Tapi kunaon ayeuna gereja terbesar sajawa barat ternyata ayana di mana? Di Cianjur. Itu nu jadi masalah kunaon di pamarentahna ngijinan ngabangun eta gereja. Akhirna Allah nurunkeun musibah. Sisi lain eta diantawisna saurna ahli-ahli Allah. Cek ahli-ahli Allah tegasna cek para alim ulama Cianjur pangna dikeunaan ku musibah sabab di Cianjur aya tempat peribadahan nu terbesar sajawa barat nyaeta gereja. Matak para ibu sadayana ayeuna di dieu ge kade kudu dijaga akidah terutama akidah budak-budak urang. Alhamdulillah panginten di Cimanggumah teu aya gerejanya. Matak kudu leuwih diramekeun acara-acara pengajian teh. Kudu leuwih dimeriahkeun. Kudu leuwih ditingkatkeun acara-acara sapertoskeun kieu urang ngariungos, ngariung urang sejatolabul ilmi, ngariung urang shalawatan, ngariung urang sejahadoro, ngariung urang istighosah. Itu kudu leuwih ditingkatkeun para ibu sadayana. Sabab sok sanajan anu maksiatna saurang mangka ketika Allah nurunkeun siksaan mah sakabeh kampung bakal diku Allah diturunkeun siksaan jeung adabna. Kartos teu para ibu sadayana. Tak mudah-mudahan we ahli lembur urang, ahli kampung urang dijaga diriksa. Tak alhamdulillah daerah Simkuring mah keur tebih di daerah kota eta mah. Sekitar 3 jam deui ka Simkuring mah tebih aman gitu. Da tanu kakeunaan musibah mah daerah kota. Ari Simkuring mah nya kampung nya lembur erna Cianjurna. Teu daerah kota. Maka ku anu sakitu para ibu cing jadi bahan tafakur. Kadua sok para ibu anu bade
aya nu bade angkat ka ditu misalna aya posko ibu-ibu gaduh acuk anu layak dianggo gaduh mamun langkung gaduh beas gaduh minyak kantun titipkeun we ka nu bade angkat sabab merjogikeun pisan di ditu bantosan-bantosan nganu jelas jalmi anu geus maot dina waktu kejadian itu mautna maut syahid alamun iman anjeunna mautna syahid sabab diantawis jalma anu maut syahid aya ayat 7 diantawisna anu karurugan eta maut syahid ngan ulah hayang urang maut karurugan manya ngan ketika Allah nakdirkeun hiji jalmi karurugan tawa gempa maka mautna jelas maut syahid asal manehna iman ari kafir mah henteu. Jadi ayana ujian kitu teh lamun keur jalma muslimah memang ujian jelas-jelas ujian tapi lamun keur jalmi anu teu iman mah atawa nu maksiat mah sanes ujian tapi siksaan itu. Maka para ibu sadayana moal aya sesuatu anu terjadi kena ka urang Allah nakdirkeun sesuatu musibah atanapi ujian bahkan mungkin siksaan itu pasti aya awal mulana aya sebab-sebabna. Mata ketika Allah nurunkeun musibah ka urang tong ditanyakeun kunaonnya Allah nurunkeun musibah tong ditanyakeun etana bu tapi anu kudu ditanyakeun teh dosa naon anu dilakukeun ku urang paham teu bu maksud sim kuring. Jadi ketika Allah nguji ka urang ulah nanya kieu kunaon si Allah teh nguji ka urang tah ulah nanya kitu teu tong ditebahkan teu meunang nanyakeun eta saolah-olah urang teu narimakeun takdir. Tapi anu kudu ditanyakeun mah ketika Allah nguji ka urang dosa naon anu dilakukeun ku saha kurang taeta nu paling tepat mah pertanyaan anu kudu ditanyakeun ka diri. Jadi lamun urang hayang wau jeung Allah wauhan diri urang diri urang teh rek dibawa ka mana ayeuna teh kitu. Lamun urang dipaparin soca teh ditinggalikeun kana naon kitu. Lamun urang dipaparinan cepil dikupingkeun kana naon? Dipaparinan lisan dicarioskeun kana naon? Dipaparin pandangan dilekepatkeun kana naon? Dipaparin sampean dilengkahkeun kana naon? Jadi tanya anu aya di diri urang. Diri urang teh rek dibawa ka mana ieu teh? Tah, geus waktuna ayeuna urang but tapakur dilengkahkeun ka dinya hirup teh. Komo geus ningali kana musibah itu sebab gampang pikeun Allah mah ngahancurkeun hiji daerah kari dioyageun we eta teh kari dioyageun unggul bu komol lembikakeun datangna ke kiamat kiamat mah bu dibalikeun alam dunia teh bahkan langit ge murang laut banjir tsunami teh gampang eta teh kari dioyageun seutik ku malaikat teh matak bagia ari pikeun jalma anu iman mah sok sanajan kaluar mu aya musibah oge sok sanajan maot oge dina buktina da anjeunna emang geus persiapan 100%. Maka usahakeun geus waktuna urang loba eling ka Gusti Allah ulah poho ka Gusti sok urang babarengan ayeuna mah paribusadayana ngaji diri itu ngaji diri urang urang teh dibere anggota badan ku Allah sampurna dibere anggota badan istimewa jeung sehatna panon jeung ningalina cepil jeung ngupingna lisan jeung nyariosna panangan jeung rabana tiasa ngarasakeun kitunya sampean jeung lengkahna tah eta teh kanikmatan maka gunakeun badan urang teh supaya urang wau jeung Allah maka wauhan diri urang ieu teh urang teh geus dibere kanikmatan ku Allah maka gunakeun pikeun ibadah solusina sok ramekeun tingkatkeun deui pengajian tingkatkeun di salatna. Kan manusia teh ku Allah diciptakeun tina opat unsur cenanya aya seuneu tuluy aya angin aya cai aya taneuh gitu kan matak kembalikeun ka Allah tina lapan Allah teh aya seuneu alif nu kahiji eta ibarat seuneu sabab sok nangtung seuneu sok kaluhur tuluy lapan Allah aya lam nu kahiji eta teh ibarat naon ibarat cenah eta teh angin. Tuluy lam nu akhir nu kadua eta teh ibarat cai. Tuluy ha eta teh ibarat taneuh.
Jadi we dilamun dilapankeun Allah. Tah diri urang teh diciptakeun tina bahana teh seuneu, angin, cai, taneuh. Lamun dilapankeun jadi lapan Allah, dalam arti kembalikeun awak urang ka saha? Ka Allah. Kartos teu? Kembalikeun diri urang ka Gusti Allah. Kumaha cara ngembalikeun diri urang ka Allah? Lakukeun salat. Lakukeun salat. Nangtung alif, nangtung. Tuluy ruku, lam nu kahiji. Diuk, lam nu kadua. Sujud, ha. Jadi cara urang supaya kembali ka Allah teh nyata kumaha lakukeun? Salat. Aya nangtung, aya ruku, aya diuk, aya sujud. Lamun dilapadkeun jadi lapad naon? Allah. Jadi kembali ke Allah teh solusina salat. Kumaha salat urang hayang bener, hayang husu, hayang bisa ngarasakeun yen urang teh keur salat? Solusina ngaji. Nyata seperti ngariung kieu. Tak urang ieu ngaji teh sajabatina pahala gede, ganjaran anu moal bisa kaitung jalma anu neangan ilmu mah ceuk Rasul kayak gitu. Tapi teh sajabah ieu urang keur ngaji teh hayang mangabe bener salat urang anu sok dilakukeun sehari-hari. Paham teu bari sadayana? Jadi urang ngaji poe Rebo, poe Salasa, poe Jumat, tuluy poe naon di? Sabtu, poe Ahad, apa nama saminggu aya lah misalna pengajian di tiap daerah, di tiap tempat teh. Teh teh jang ngabe bener salat. Kartos teu? Jang ngabe bener salat urang jeung kasah kahirupan sehari-hari urang. Mata geus waktuna ayeuna urang ngabe bener hirup jeung loba ngaji diri supaya urang dijauhkeun tina musibah jeung ketika ayana musibah turun ka urang itu urang geus persiapan ari urang naha teh geus bersih mah. Bab ceuk tadi ge tepati-pati Allah nurunkeun akibat pasti aya naonna sebabna hiji tina dosa urang. Geus we lamun aya sesuatu anu terjadi ceuk hate teh teu akur jeung kahayang ieu. Allah mere takdir ka urang teh teu akur jeung kahayang. Hayang mah cager karakah gering. Gitu. Hayang mah loba duit karakah teu boga. Itu kan? Hayang mah bager karakah teu bager. Itu. Tuluy hayang mah naon deui? Bungah karakah sedih. Maka ketika aya sesuatu anu teu akur jeung kahayang hate, kembalikeun ka diri. Yakin diri boga dosa anu can katobatan. Hartos teu? Yakinkeun dina hate teh urang teh boga dosa anu can ditobatan. Da lamun jelema geus bersih tina naon mah? Tina dosa mah. Maka moal aya kasusah, kabingung jeung kasedih, insyaallah. Asal manehanna geus peguh basi tina dosa. Sabab Allah nyiksa ka urang teh ku berbagai. Ku berbagai. Dibagi dicapekeun ku Allah teh. Lamun urang teu sadar wae ka Allah na. Ayeuna jelema milari artos ka ditu ka dieu. Kitu nya. Milari artos ka ditu ka dieu belaan teu ningali kesehatan. Ari geus gering dikorbankeun deui eta duit teh demi kesehatan, lieur teu? Lieur. Ayeuna urang ka ditu ka dieu nyangan duit bahkan teu dipandang kesehatan urang teu dijaga. Kajeng teuing peuting ceuk paibasana kurang sare, kurang istirahat demi nyangan naon? Duit tanpa merhatikeun kesehatan. Timbul we eta jalma teh gering, geus gering manehanna berobat. Sabaraha wae dokter erek dibayar biayana asal hayang naon? Hayang cager hareuseuh. Keur sehat nyangan duit hayang loba duit ari geus cegering belaan ngaluarkeun duit ngajual itu ieu hayang naon hayang sehat itu jelema mah sok kitu. Matak para ibu sadayana perlu ku urang dijadikeun bahan tapakur. Pasti aya dosa
Itu ya urang keur ngemutan naon anu terjadi di Cianjur tuluy diaplikasikeun diterapkeun dina kahirupan urang sehari-hari. Kunaon urang Cianjur Sukabumi kakeunaan musibah? Oh, jelas aya dosa. Berarti atuh lamun urang oge diberi musibah ku Allah, cing ingat bahwa urang ge boga naon? Dosa. Lamun urang teu daek ngaji jeung teu daek tahajud jeung teu daek duha, eta teh hakikatna musibah, Bu. Berarti diri urang teh berat ku dosa. Dan umatak ngaberatan kana awak urang teh naon? Dosa. Jadi ulah disangka lain musibah jelema anu teu ngaji. Kartos teu? Musibah gede eta teh. Waktu tahajud urang teu dipake kesempatan tahajud, eta teh hakikatna musibah gede, Bu. Ayeuna waktu aya pengajian teu dipake ngaji, eta ge musibah gede hakikatna mah. Ulah lain teu disangka musibah. Naon anu matak ngahesekeun urang ngahoream-keun ngaji? Oh, diri urang teh boga naon? Dosa. Sabab dosa matak ngaberatkeun kana ibadah. Sajaba kana hesena diijabah doa urang teh, eta dosa bisa ngaberatkeun ka urang kana ngalakukeun ibadah. Geus puguh dina keterangan ge jelas. Moal wae diijabah doana jelema lamun eta jelema boga keneh naon? Dosa. Hiji dosa. Kadua, ayana Allah mere ujian teh sabab dolamna geus daroling urang sararea. Bil sultan terutama nu daroling teh pamarentah. Itu. Jadi pamarentah geus loba naon? Dolim. Itu. Pangna Allah nurunkeun musibah teh. Dolimna nama rupa-rupa. Ayeuna pamarentah jiga bageur. Kitunya BBM ditaekeun tuluy mere bantuan jiga bageur kitu. Padahal mah eta teh dolim. Itu dari BBM mah tuluy naekna teh nya. Ari bantuan tuluy teu. Henteu nya. Jadi jiga bageur pamarentah teh padahal mah dolim. Kitu. Tuluy kudu korupsi itu eta teh kudu jadi bahan tafakuran. Matak solusina kurang kudu didoakeun eta pamimpin teh. Itu lamun aya nu dolim tapi teu sadayana pamimpin dolim nya. Aya nu jujur ge seueur nu bageur ge gitu. Ngan anu dolim nya eta teh mengaruhi nu bageur atawa dosana ka bawah nu bageur ge gitu. Ayeuna urang ge ka bawah dosana. Dalamun pamarentah adil mabusuk sanajan rakyatna baong bakal milu bageur rakyat teh. Tapi lamun rakyatna bageur pamarentahna dolim, maka kabawa baong sahana ge. Rakyatna teh dan aya istilah buntutna kumaha naon? Hulu, leres teu? Tamatak doakeun pamimpin di negara Indonesia urang cing adil, Bu. Cing adil. Cing nyaaheun ka rakyatna. Supaya teu darolim aranjeuna gitu. Itu kewajiban urang ngadoakeun. Ulah ari di laknat mah ku urang ge ulah. Nya tetep ngalaknat mah teu meunang. Conto aya pamarentah dolim ka urang. Ceuk urang teh sebagai naonna? Sebagai rakyatna. Itu nya siap pamarentah tapona mah digogoreng we dihina kentong. Tetep. Sabab lamun pamarentah cilaka, urang ge bisi kabawa. Sebab cek tadi ke pamarentah teh naon? Hulu. Ari urang sebagai buntut. Cik lamun huluna ka jurang buntutna milu mah. Tah matak lamun aya pamarentah dolim, doakeun. Entong digogoreng mah. Ngan cek tadi lamun aya kejadian anu musibah kena, maka urang kudu ngelingan pamarentah. Kudu dielingan pejabatna. Timimiti RT RW na elingan. RT RW cing adil atuh. Memenang bantuan teh misalna nya. Tong isi itu wae urang teh hayang tah. Dialingan. Sok aya kitu kan di ditu mah. Nah cenah nu teu pantes dibere bagian meunang ari anu pantes teu meunang cenah kitu nya. Heuh meureun maneh mah duhana kurang gitu. Tah jadi ti handap mula kudu diperbaiki keadilan atuh pamimpin teh ti RT RW na mula. Terutama di diri urang gitu. Katilu
Pangna Allah nurunkeun musibah teh cenah sabab perzinahan geus merajalela. Jeung nu kaopat nu mabok geus di mana-mana. Nu kalima akhirna timbul jalma wani ngalakukeun nyokot hak batur tegasna maling. Da gara-gara tadi teh ekonomi. Matak para ibu sadayana, mudah-mudahan daerah urang khusus napisan mah negara Indonesia ibunya disalamatkan ku Allah tina ujian. Ayeuna mah tong boroning urang di daerah urang di Jeddah oge geus banjir Bu, mobil teh jika memobilan gitu paralin. Luar biasanya Allah nurun, padahal di Jeddah teh deket ke Mekah. Ongkon Jeddah mah geus metropolitan gitu. Kaluar ti negara Mekah, kaluar tina tanah haram. Jadi aneh cenah lamun tema di kota Mekah jeung kota Madinah aya naon? Aya hujan. Sabab tara hujan, hujan ge sataun sakali. Lamun sering hujanna kudu aneh, tanda bakal aya naon? Kiamat. Lamatak Bu, pikeun mempersiapkeun kiamat. Cing loba deket cek tadi ge ka Gusti Allah. Nah eta pare mun sadayana, urang doakeun orang Cianjur anu maraot cing mautna maut syahid. Anu ayeuna keur diuji keneh cing dipaparinan kasobaran. Amin. Katilu cing jadi bahan tafakur keur urang. Cing loba tahajud ayeuna mah bunya, cing loba hudang penting. Ulah loba sare ayeuna mah bu penting teh. Cing loba ngadoa, cing loba eling, puguh ayeuna lamun maot oge ari loba naon mah. Loba eling mah ibunya. Loba eling mah ahli ibadah mah maot ge puguh Bu. Enak ngobrolkeunana. Si Ece anu maot, si Ibu anu maot. Si eta mah maot teh bagianya. Kumaha kitu? Pengajianna rajin, berjamaahna rajin, katatangga bageur, ahli silaturahim, ahli sedekah, ahli ibadah we. Enak teu Bu lamun aya nu maot tukang ibadah ngobrolkeunana? Enaknya. Coba lamun aya nu maot lain tukang ibadah katatangga urang. Ek mikiran kahadianna naonnya si eta teh? Eks sebutkan tukang ngaji tara, eks sebutkan tukang sholat asal teu katingali sholat, eks sebutkan tukang sodako da koret sia eta teh, eks disebutkan bager kata tangga da pasea wae jeung dulur oge. Cih lamun aya nu mau tukang maksiat bu, eks ngabawakeun kahadianna teh mikir heula nya. Sok sanajan teu meunang bu, urang teh ngobrolkeun ka gorengan nu geus maot. Matak urang supaya geunah diobrolkeun ku batur ketika urang maot, tuluy ke doa didoakeun diaminan ku malaikat, maka cing jadi tukang ibadah ngeunaheun tukang ibadah mah. Kitu, bahkan sok asa leungiteun ketika Allah teh nya, aduh asa leungiteun si eta rajin ngajina, si eta rajin salatna, si eta rajin silaturahimna, rajin tulang tulungna, rajin sedekahna kitu. Matak Bu, cing rajin ibadah ayeuna mah. Cing loba eling jadi duh lamun aya musibah ulah diobrolkeun goreng deui ulah ngarasula bahasa urang mah nya ulah ngarasula contoh aya budak dibawa ka leuweung ku kolotna tuluy eta budak teh kacuga ceuk eta budak teh aduh sok aya nu nurutan tah Bu lamun nyebut aduh contoh di ruangan geuning atawa di mikan sok aya aduh duh sok itu tara nya naon teh bahasana teh ngaranna teh salianti eho naon jadi urang teh lamun ngagorowok di nu di leuweum ning aduh naon ngaranna teh naleuhan naon jadi sok aya asa nu malelewe agama, ya sok lamun urang di leuweung atawa di mana wae di ruangan ceuk urang teh. Hoi, hei, ya ja, jiga anu lelewe agama kitu. Tah eta budak teh labuh di mana? Di leuweung, kacugap sampeana ceuk eta budak teh. Aduh, maklum budaknya. Nah, cenah urang aya nu ngalelewe. Beuki tarik eta si budak teh nyebutna. Aduh, ceuk eta budak teh. Nu ngalelewe ge beuki tarik. Aduh deui. Aha. Yeuh jiga nu ngalelewe maklum budak. Yeuh jiga anu ngalelewe ka urang ceuk eta saha teh? Budak teh, sia ka dieu. Eta ge nu ngalelewe ge akun ngobrolna kitu. Sia ka dieu. Wani teh jeung aing. Nu ngalelewe kitu, wani teh jeung aing.
Haluar sia tembongkeun gitu. Jadi nu ngalelewana teh ngakuran. Malum budak ketika dimusibahan teh tah kitu bu urang ge. Lamun urang dimusibahan ceuk urang teh ah aing mah tah nu ngalelewe ge kitu ah aing mah. Setan datangna teh. Kartos teu. Lamun urang dimusibahan teu narimakeun kana takdir ceuk urang teh goblok teh. Maka nu ngalelewe ge naon? Goblok deui we. Moal bener-bener hirup teh kitu mah. Tapi ketika orang dimusibah hancur diri orang teh astagfirullahaladzim la ilaha illallah Allah maka nu ngalelewe lagi astagfirullahaladzim Allah la ilaha illallah nu datang lagi Allah malaikat eling ka Allah. Paham tuh maksud simkuring bu? Jadi ketika Allah meri musibah ka orang kumaha narimana orang? Jadi nu salah teh lain soalna jeung lain jawabana. Nu salah teh sahana urang menyikapi na. Cih, lamun urang dibere soal ku guru baheula nyalahkeun jawaban jeung nyalahkeun soal teh. Moal nya, da geus buku jawaban mah kitu, soalna geus buku kitu hasil meunang naliti. Tapi nu salah mah saha? Urang nu ngisiana leres teh, musok salah mah. Aina Allah mere ujian ka urang. Salah nu mersian ujian, salah ujiana. Salah urangna menyikapi na. Matak solusina nate dibawa dikir kartos teu supaya tuluy urang eling ka Allah ketika urang diuji ceuk urang teh la ilaha illallah ketika diuji astagfirullahaladzim ceuk urang teh ketika diuji Allahu akbar ketika diuji innalillahi wa inna ilaihi rajiun maka bakal nu ngalelewe ge da kitu we ngobrolna teh dikir kitu. Beda ketika diuji teu narimakeun, maka nu ngalelewe da ge teu narimakeun we. Hayu teh para ibu sadayana ngahaja diobrolkeun ka hiji supaya urang tambah prihatin. Nya kudu rasa urang reueus ka urang Cianjur. Di sisi lain supaya urang jadi bahan tapakur. Da Allah mah gampang mere ujian ka sahawae. Maka solusina ceuk tadi ge naon? Perbaiki diri urang, lobakeun ibadah, jauhan maksiat. Tuluy lobakeun dikir ka Allah, terutama perbaiki salat, ramekeun deui ku urang naon? Pengajian. Sabab eta jalan solusi supaya salat urang leuwih tambah husu. Paham? Ayeuna martelakeun paslun. Dina ieu pasar rek martelakeun nadar cenah Bu. Wa nadru yazamu fil mujazati. Ari nadar teh hukumna meunang dina anu dimenangkeun. Mana hiji anu dimenangkeun teh mubah nadar anu mubah nu mubah teh haram lain wajib lain sunat lain eta mubah wa taatin kadua nadar teh anu dimenangkeun anu taat tegasna aya jalan ibadahna taat teh seperti kieu ye urang gering insyafani Allah maridi palillahi alayya an usolli asma. Lamun Gusti nyageurkeun kana panyakit kuring posisi misalna nu gering ngobrol kieu. Lamun Gusti nyageurkeun kana panyakit kuring, kuring nadar erek puasa, kuring nadar erek salat, kitu nya. Kuring nadar erek sedekah. Maka jadi kitu mah. Matak Bu lamun urang boga panyakit geus lila, hese wae cageur teu nanaon dinadarkeun. Niatan lamun kuring cager tina panyakit supaya dijadi doa Bu tina ti malaikat di doa diadoan ku malaikat ti aminan ceuk urang nu gering teh lamun kuring cager tina panyakit mangka kuring arek mencit domba arek mencit sapi disodakohkeun alus kitu teh Bu atawa kieu lamun anak kuring lulus ujiana mangka urang syukuran eta teh Bu ibadah kitu teh. Kadua na sok diijabah cenah kitu teh. Sabab didoaan didoakeun jeung diaminan ku malaikat. Matak Bu lamun urang boga kahayang kitu. Urang aya kahayang naon ayeuna Bu kira-kira? Nu gering meureun hayang naon? Cager. Tuluy nu usaha hayang lancar. Itu
lamun kabeli atau ayanu meuli tanah kuring, maka kuring nadar erek masihan ka Pak Ustad. Kudu kitu teh Bu. Tapi dinadarkeun. Dinadarkeun nya. Dinadarkeun nadar. Ngan lamun dinadarkeun lamun teu dilakukeun doraka tapi. Tapi sok sanajan kitu jadi doa cenah. Sabab yu'minuna al malaikatu. Sabab cenah paniatan kitu teh diaminan ku malaikat. Jadi sok tereh dijabahna gitu. Matak busok bisa aya keluarga nu geuring ayeuna meuning kana titah nadar kitu we. Sok lamun maneh cageur nadar naon ieu sok nadarkeun. Pokona mah kuring bakat ku bunga lamun kuring cageur tina panyakit arek meuncit sapi kuring mah. Itu atanapi erek salat tahajud tah meunang kitu. Bahkan alusna kitu lamun teh mah geus kira-kira urang geus teu sobat lah dina penyakitna gitu. Atawa urang boga pamaksudan, lamun payu tanah, lamun payu imah, kuring mah nadar rek sedekah ka masjid. Kuring nadar rek sedekah ka madrasah. Kuring nadar rek sedekah ka pesantren. Jadi kitu teh Bu alus. Atawa kuring rek puasa. Nadar kuring rek puasa lamun teh mah kuring cager atanapi lamun hasil maksud kuring rek puasa 3 poe. Alus kitu teh Bu. Itu kudu kitu nana teh paribu sadayana. Atanapi kuring erek sodakoh au atas sodakoh nadar. Jadi lamun aya pamaksudan anu leuwih ye anu gede maka alus dinadarkeun ngan kade kudu dicumponan Bu. Sabab aya jelema datang ka sim kuring mawa tanah, Pak Ustad. Ieu tanah abdi baduy calon tanah. Nadar kuring lamun ieu pajeng tanah, mangka rek Pak Ustad rek dipasihan 50 juta. Wah, gede cenah teh. Wah, dinyakeun we. Wiridan mah penting teh 3 poe tah teu sare. Dah yang 50 naon? Juta geus tomas sim kuring jujur manusianya 50 juta, 50 juta we. Wah. Itu datang deui geus 3 poe teh nu boga tanah teh ieu saya aurkeun dewe ka tempat di mana tadi nyokot. Aurkeun ku anjeunna teh meureun. Tiba-tiba meureun payu teh aya kabar ditelepon teu aktif. Di WA teu ngabalas. Alah cenah jelema ngabohong urang bela 3 poe teh sare. Geus nadar. Tiba-tiba Bu, tapi da simpuring teu ngadoakeun goreng. Nya, tiba-tiba kamalingan. Mobilna tabrakan tapi teu ngadoakeun goreng teu naon mobil sih ngan imah diobrolkeun teh jang conto. Jadi lamun urang boga niat ka batur hade komo dinadarkeun kade kudu dicumponan. Ulah teu dicumponan lamun dinadarkeun. Jadi hati-hati dinadar mah nya. Di sisi lain jelema nadar memang ceuk dina keterangan tereh diijabahna, tapi di sisi lain kade nadar eta kudu dikumaha dicumponan, bisi teh dicumponan mah jadi mamala. Matak lamun kira-kira urang ragu nyumponana entong nadar. Di nadar mah tong teu sagawayah Bu. Ngan cenah jelema anu nadar tuluy nyumponana eta teh sok dicumponan kahayangna pangna aya bab nadar ge di dieu kitu meureun nya. Pangna di karang ku ulama kitabna bab nadar teh aya kitu. Ngan walayazamu anak dupi maksiat ngan teu meunang nadar maksiat teu meunang Bu. Contoh kuring mah nadar rek maehan anjeun teu meunang kitu mah teu sah teu jadi bahkan tadi dia contohna kitu qotal tu pulanan qotal tu teh kan maehan kuring nadar rek maehan si itu teu jadi eta mah sabab nadar naon maksiat ceuk tadi nadar teh meunangna dua hiji perkara anu mubah dua taat. Atawa nadar kuring mah erek maling harta si itu terjadi eta mah sabab nadar naon maksiat. Nadar kuring erek naon contoh erek doli atawa zina terjadi eta mah sabab maksiat teu meunang nadar kana anu maksiat. Atanapi walayazamu annadu ala tarki mubah
atanapi teu jadi nadar karena ninggalkeun anu mubah. Contoh, kuring mah nadar moal laklu lahman, kuring nadar moal ngadahar daging. Si ari hukumna ngadahar daging mubah teu? Mubah. Wala asrabu, kuring ge nadar moal minum. Ari mangkari-kari kuring teh asa lapar. Ngadahar we daging jeung minum, teu nanaon sabab ceuk asal pokona ge nadar kana anu dimubahkeun mah bisa cenah dikumaha? Ditinggalkeun teu dilakukeun oge. Hartos teu? Contoh seperti Abu Bakar, ceuk Abu Bakar kuring nadar moal dahar-dahar. Ari mangkari-kari meureun lapar. Meunang cenah eta mah dikumaha? Dirumpag gitu. Disulayaan oge. Naon sababna? Sabab hukumna dahar ceuk asal pokok hukumna mubah. Nya nu mubah mah meunang. Itu nya dirumpagna oge. Ngan teu jadi nadar kana perkara anu wajib. Teu jadi da teu dinadarkeun ge geus jadi naon? Geus wajib, kan hukumna nadar teh wajib. Ayeuna nu wajib dinadarkeun deui teu jadi. Contoh, kuring mah nadar erek salat asar, teu jadi. Da teu dinadarkeun ge geus wajib eta mah. Geus kawajiban. Nu nadar mah anu tadina sunat kulantaran dinadarkeun jadi wajib gitu. Contoh, nadar kuring rek puasa Senin Kamis. Asalna puasa Senin Kamis teh sunat kulantaran dinadarkeun jadi naon? Nah, kitu nu nadar mah. Jadi nu nadar mah anu sunat jadi wajib. Nu wajib mah tong dinadarkeun deui. Atawa nu haram ceuk tadi teu meunang dinadarkeun teh bahkan teu jadi. Jadi nu meunang mah nu sunat atanapi anu dimubahkeun. Anu dimubahkeun ceuk asal pokok meunang dirumpagna. Kitu. Kartos teu paribu sadayana. Mangga nadar naon Ibu?